Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina an nastaftiha hadha ta'lim wa ta'alluma bima nawa bihi abauna wa aslafuna wa ajdaduna salihun. Allah yudkhilu niyatina fi niyatihim wa amalana fi amalihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa nastahdiru arwahahum at-tahirata zakiyah fi hadzal majlisil mubarak ila hadratin nabi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min rohi abai wa ikhwanihi minal amni wal mursalin wa ali kullin wa sahbihi kullin wa kullin wa ahli baitihi tayyibin tahirin wa sahbihi minal ansar wal muhajirin wa azwajihi ummahatil mu'minin wa tabi'ina wa atba'in tabi'ina lahum ihsan ila yaumil thumma ila rohi jamil aimatir rasyidin wa ila arwahi jamil fuqaha wal muhadditsin wal qurra'i wal mufassirin wa ila arwahi jamil mu'allifin wal musannifin khususan li hadrati mu'allifi hadzal kitab Asy-Syaikh Salim bin Abdullah bin Sa'ad bin Abdullah bin Sumair al-Hadrami wa jami' syarihi al-Fatihah. Nawaitu ta'lima wa ta'alluma wa tadhkira wa tadhakkura wa naf'a wal intifa'a Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una Allahumma faqihna wa ahlana wa auladana wa talamizana fid din wa 'allimna wa iyyahum at-ta'wil wal hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan jenengan Allah Ar-Rahmani kang ngaweh nikmat ya Allah kalawan pira-pira nikmat kang agung. Ar-Rahim kang ngaweh ke nikmat ya Allah kalawan pira-pira nikmat kang lembut. Ngawiti ingsun ing iki kitab kang den arani kalawan matan Safinatun Najah. Mangga orang teraskeun deui. Orang tarjamahkeun nu tadi. Bismillah wungkul kunyebat jenengan Allah. Allah teh zat ma'bud, tegasna zat anu disembah diibadahan ku urang sadayana. Allah ti antawisna kasipatan ku Maha Rahman. Hartosna al-mun'im bidaqaiqin ni'am. Al-mun'im bijala ilin ni'am. Punten. Tegasna Allah teh zat anu maparina nikmat kalawan pirang-pirang nikmat anu ararageum. Oge Allah teh nu kasipatan ku Maha Rahim. Artina Ar-Rahim al-mun'im bidaqaiqin ni'am. Hartosna anu mapari nikmat kalawan pirang-pirang nikmat anu halus, anu lemes. Jadi tegas nama dek nikmat anu gede, dek nikmat anu laletik, tetap sumber pemberi nikmat nama hanya Allah Ta'ala. Tah urang sadayana ngamimitian ngaji ieu kitab hanya dengan menyebutkan asma Allah Ta'ala. Tegasna teu aya deui anu meresahkeun ngabisakeun urang ngamimitian ieu ngaji. Satuluyna anu ngabimbing urang dina ieu ngaji lintang ti ku berkahna penyebutan nama Allah. Secara hakikat nama hanya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ieu keur ngabuktikeun kana makna la haula wala quwata illa billah. Jadi urang mah teu boga kamampuan naon. Urang ngamimitian ieu ngaji jeung ngamimitian perkara-perkara nu sajen ke hanya dengan pertolongan nikmat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matak munasabah
eta bismillahna digeneng ku asma Rahman jeung Rahim, teu ku asma anu sejen, meskipun Allah memiliki asma-asma yang lain untuk mengingatkan orang bahwa iya pekerjaan ngamimitian ngaji teh termasuk sebagian daripada nikmat. Tah nu mere nikmatna teh Allah Ta'ala ulah poho. Sabab lamun poho tangke dina kajian ilmu tasawuf asupna kana ujubin nafsi. Jadi orang poho ka Allah Ta'ala rarasaan teh ieu teh kakuatan orang sorangan. Memang ngajelaskeun lebih lanjut tentang bahasan bismillah jeung masuk kana kajian anu sanesna. Munasabah orang mengenal heula saha anu nyusun ieu kitab nu rek diaji ku urang, oge hal-hal anu aya hubungan jeung ieu kitab anu diaji ku urang. Sesuai jeung nu disepakati urang rek ngaji Safinah, matan Safinah. Salah satu matan anu populer. Tah sameme eta urang perlu nanyahokeun heula saha anu ngarangna eta Safinah teh. Terus deui naon muatanana eta kitab Safinah teh. Jadi di pertemuan awal ieu urang ngawitan mengenal biografi ringkas tentang pengarang ieu kitab Safinah. Dupi namina pengarang ieu kitab Safinah teh yakni Al-Allamah Asy-Syaikh Salim bin Abdullah bin Sa'ad bin Sumair Al-Hadrami rahimahullah. Mantena salah seorang ahli fikih sareng tasawuf, eta ti antara spesialisna di samping tentu ilmu-ilmu anu sejen anu bermadhab Syafi'i. Mantena dilahirkeun di desa Zi Asbuh. Nah, tempat kelahiranana desa Zi Asbuh. Nyata tempat kelahiranana desa Zi Asbuh. Nyata salah sahiji desa nu aya di wilayah Hadramut Yaman, di mana ieu wilayah parantos masyhur tempat kelahiran ulama-ulama besar di berbagai cabang ilmu. Ambisi pahili kade mantena sanes termasuk zuriyah Nabi, nya lain sayyid, disebut nate istilah nate keluarga masyayikh, jadi keluarga ulama non habaib. Ngeunaan tahun kelahiranana masih kene aya rada simpang siur ya teh beritana. Keun orang telusuri deui nu pasna. Salajengna orang masuk karena proses pendidikan anjeunana. Sebagaimana lazimna ulama-ulama besar, Syekh Salim ngawitan belajar di bidang ilmu Al-Quran di bawah bimbingan langsung ramakna anu termasuk ulama besar di zamana nyata Syekh Abdullah bin Sa'ad bin Sumair. Di pelajaran awal, muallim awalnya, guru pertama anjeunna teh ramakna ku anjeun termasuk ulama besar, yakni Syekh Abdullah bin Sa'ad bin Sumair. Ngawitan anjeunna belajar ilmu Al-Quran. Alhamdulillah anjeunna tiasa nyelesaikeun ieu pelajaran dana waktu anu cepat gitu. Sabadana rengsep pelajaran ilmu Al-Quran, terus anjeunna mempelajari ilmu-ilmu anu bertalian jeung ilmu bahasa Arab, anu sok disebut ilmu Arabiyah teh ya. Anu sok istilah ceuk santri mah pan 12. Teh teh lain pan sejen jeung lain pan paranti dahar pan istilah cabang ilmu. Ilmu bahasa Arab anu 12 cabang. Kemudian anjeunna masuk mempelajari ilmu fikih, ilmu usul fikih, ilmu tafsir, ilmu usul tafsir, ilmu tasawuf. Bahkan istimewana anjeunna oge
masih menyempatkan diri mempelajari ilmu taktik militer. Anjeunna mempelajari ilmu teh ti ulama-ulama besar anu aya di seputar wilayah Hadramut. Ti antawis guru-guruna anu sangat terkenal, artinya anu dianggap jadi guru utamana dua. Nyata kahiji Syekh Abdullah bin Sa'ad bin Sumair, guru pertama ramaku anjeun. Nu kadua Syekh Abdullah bin Ahmad Basudan, salah sawios faqih di mazhab Syafi'i kurun 13, Syekh Abdullah bin Ahmad Basudan. Saparantosna anjeunana beres mempelajari ilmu-ilmu yang disebutkan tadi, kemudian anjeunna mulai langkah dakwahna dengan profesi sebagai Syekhul Quran, pengajar Al-Quran. Pagi sore biasa di wilayahna pertama. Sehingga kalayan kasobaran jeung keikhlasan ngajar anjeunna, maka beberapa waktu kemudian muncul kadar-kadar ilmu Al-Quran di masana. Kemudian para pelajar ngawitan daratang di kota-kota sejen, di daerah-daerah sejen anu maksud rek belajar ka anjeunanana. Sehingga kadieuna Syekh Salim dugi ka gaduh titel Al-Muallim, sang pengajar. Sehingga namana ngawitan dikenal ku ulama-ulama besar di luar Hadramut. Tina sekian kadar tegesna pelajar santri anu dicita ku anjeunna anu nepi kana tingkat jadi ulama, kemudian harina ti antawisna nyaeta Al-Habib Abdullah bin Toha Al-Haddad sareng Syekh Al-Faqih Ali bin Umar Baguzah. Eta ti antarana murid-murid Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami. Sakitu heula we kaburu capek hayang udud ke orang tuluykeun deui.